Nu hebat bahkan jelema teh ya, dibere sugih jeung susah akur bae tetep bae ibadah ka Gusti Allah tawadu, eta hebat. Keur susah nyana tawadu ka Gusti Allah, keur sugih ge dibere sugih tawadu. Baheula keur jan jadi pejabat nyana tawadu ka Gusti Allah, kuari barang jadi pejabat tetep tawadu ka Gusti Allah, tak istiqomah tah. Eta nu hebat mah nu kos kitu. Baheula kercan maju dagangnya na istiqomah, ibadah ka Gusti Allah tawadu, kuari barang maju dagang tetep tawadu ka Gusti Allah. Ye anu hese ge kos kitu. Urang mah beda, kamari jadi rakyat barang diangkat da jadi RT beda. Tolak cangkeng nang geus rada ngaluhuran ti cangkeng ka dieu ka susu. Diangkat jadi jaro di dieu dikelek. Dikelek barang jadi lurah atuh di pundak kuari. Barang jadi bupati atau acung-acungan geus teu geus eueuh tempat geus. Teu bisa culak cangkeng. Masyaallah. Nah ieu. Kamari mah keur jadi santri tawadu luar biasa, barang jadi ustad tawadu keneh, barang jadi kiai geus teu wauh jeung masyarakat. Komo kuari babarengan bae jeung lurah mawa SPPT. Ayo kiai geus lain mawa takrib deui kuari mah, geus lain mawa sapinah, geus mawa map. Ganti kuari mah. Bebarengan jeung bupati teh satu kebanggaan. Wah, wayabtulu kiai uhu intaha anggeus ka kiaiana. Masyaallah, hese jasa. Berubah. Nu mantak teu percayaeun Gusti Allah ka eta kiai. Allahumma ya qadiyal hajat. Allah nyaritakeun masalah ahli Mekah nu bangkawarah jasa teu daek narima nasehat, teu daek nurut manut ka Kanjeng, teu daek iman ka Kanjeng, teu daek percaya ka Al-Qur'an sebagai mukjizat, teu percaya bahwa pangeran teh Allah Subhanahu sangat bangkawarah urang Mekah. Di Mekah geus arasup Islam, bangkawarahna pindah ka Jakarta. Jadi du bangkawarah di Jakarta. Cek urang Jakarta jan teu aing mah pindah ka Citra. Jadi di Citra kuari nu bangkawarah. Di Citra mah jadi teh mah umum urang mana? Macam-macam. Urang Cisoka, Balaraja, nu eueuh teh nu ti lokasi trangan urang Pasar Kemis tuh. Sebab nu bogana urang Pasar Kemis. Teu bareres geus kitu, insyaallah. Dari unggal perumahan jadi kos karari. Perzinahan, permabukan. Gusti Allah Wahad. Geus teu kuatin bangsa Indonesia ningali lalakon karamean dunia, aju ngarasula maling motor unggal poe terjadi, mobil kuari, masya Allah, geus terus-terusan. Naon teteh sababna? Moal bisa dinasehatan lantaran awalna teu dibesikan ku besik agama, teu ngaji tauhid nyana. Nele motor bagus narasula, mobil bagus narasula. Ayeuna ngaraji mapan, ih atuh geus diatur ku Allah, atuh geus boga bagianna lah, jahirup memual kebel ieu. Sungutna mah kitu hatena mah apa. Ngan deureus we ka luar da, ngeunaheun ka urang. Ngomong-ngomong heulana ngeunaheun. Ana jan aya tenda atuh pagon bae. Kos jelema neuleu awewe geulis lah. Lu sok dideuleukeun bae, kos kitu mah di imah bae. Padahal hatena mah tetep bae, ja geulis ieu. Beda jeung anjeun nu di imah mah. Ya mah mulus amat nu di imah na mampu cedakna loba jasa pa. Geus caritakeun cedak pan geus teu kuat pa. Paling nyana atuh neureuy ciduh bae lah nasib aing. Dibebenjokeun ke bae lah di sorga, ke bae di sorga bidadari geus nungguan. Eta paling ngabebenjokeun kitu, jauh ka sorga nyon teu panas.
Yelah kafir-kafir Mekah, bangsa-bangsa Arab saat tetap buang kawarah luar biasa. Dilelesanku, dilelesan anakku Kanjeng Nabi. Rada dikerasan setik, wah nyiksa. Terpercaya penuh ke Kanjeng Nabi bahwa Kanjeng diangkat sebagai Rasul Allah. Terpercayaan ke Al-Quran bahwa Al-Quran te mujizat. Terpercayaan ke Gusti Allah bahwa Gusti Allah te pangeran nunyin langit jeung bumi. Nyana tetep bae nyembah da ka manat, ka Lata, ka Uzza, patung-patung nu dijieun ku nyana, kunyana disembah. Eta bae nyana mah terus bae. Kanjeng bae, Kanjeng terus bae dakwahna teh, terus bae Kanjeng dakwah. Lantaran nyala besi kaleungitan dunia, besi kaleungitan tahta, besi kaleungitan, kaleungitan kitu kamulyaan. Embung jasa iman ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak ieu harta teh ngahalangan. Kamulyaan teh ngahalangan, tahta teh ngahalangan. Mendek coba ge nu hebat makan jelema teh ya, dibere sugih jeung susah akur bae tetep bae ibadah ka Gusti Allah tawadu, eta hebat. Keur susah nyana tawadu ka Gusti Allah, keur sugih ge dibere sugih tawadu. Baheula keur jan jadi pejabat nyana tawadu ka Gusti Allah, kuari barang jadi pejabat tetep tawadu ka Gusti Allah, tak istiqomah tah. Eta nu hebat mah teh nu kos kitu teh. Baheula keur can maju dagangnya na istiqomah, ibadah ka Gusti Allah tawadu ku ari barang maju dagang tetep tawadu ka Gusti Allah. Ye anu hese ge kos kitu. Urang mah beda, kamari jadi rakyat barang diangkat da jadi RT beda. Tulak cangkengna geus rada ngaluhuran ti cangkeng ka dieu ka susu. Diangkat jadi jaro di dieu dikelek. Dikelek barang jadi lurah atau di pundak ku. Barang jadi bupati atau acung-acungan geus teu geus eueuh tempat geus. Teu bisa julak cangkeng. Masyaallah. Nah, kamari mah kerja di santri tawadu luar biasa, barang jadi ustad tawadu keneh, barang jadi kiai geus teu wauh jeung masyarakat. Komo ku ari babarengan bae jeung lurah mawa SPPT. Ayo kiai geus lain mawa takrib deui ku ari mah, geus lain mawa sapinah, geus mawa map. Ganti ku ari mah. Bebarengan jeung bupati teh satu kebanggaan. Wah, wayabtulu kiai uhu intaha angges ka kiaian. Masyaallah, hese jasa. Berubah. Nu mantak teu percayaeun Gusti Allah ka eta kiai lantaran berubah niatna batal. Begitu balik ti pondok nyana dibantuan ku masyarakat, nyin pondok, nyin majelis, niat lempeng kene. Ngaraji masyarakat kadinya, alhamdulillah. Santri ayat 30-40 ma anugerah ti Gusti Allah luar biasa. Ulah nelelo bajeng saya tiga tapi nelelo bisa isolul khair ilal guer. Nyampekin kahadean kabatur manfaat ngarana. Kodoh, lamun ditampak ku eta murid. Ayat 10 nampak, ayat 20 nampak. Nyana nages maot diamalkan. Eta ngocor baepan ke kuburan. Tak eta. Nu dipikiran ge ngocor ke jero kuburan. Bu, kokorolokan dia gede amat. Tan kuari gede mangpet ya kokorolokan. Mulus kene. 5-10 tahun mulus kiai teh bagus. Kuari datang Partai Golkar. Assalamualaikum. Salam. Damang kiai, alhamdulillah. Pondok bangun rombeng iki kiai. Ceket lah tu saki ayah nabe. Ji kula mah rada mangmikirankeun ja kemajuan agama teh kapan lamun pondok jore meh ngeunaheun jasa tah. Kana ceuli masyaallah asa digerean wae tah. Nikmat jasa. Masyaallah. Atuh deuk kumaha majuna pondok kos kieu. Ke kula lah pokona mah di Jepang nyieunkeun proposal lah kieu mah nu penting mah eta tanda tangan bae geus. Geus teu kudu hese kiai. Ulah henteu ieu mah demi kemajuan agama bae, ulah hese-hese. Diajukeun ku kudu 100. Ke paling nu katampana 60 masalah kan. Geus kitu bae. Dicabodo atuh kos kitu mah cekul mah teu hayang. Heuh masalah cek kana.
itu bawa kendaraan di mah ada kendaraan gajah kos gitu ganti kayak kukula di penyokan meo araramis jasa masya Allah anak gajah yang sekupi tenang sekupi mengura aduh dibangunkan pondok bere mio bere sekupi wuh berubah di jero hate anu tatadina cinta ka santri, cinta ka masyarakat nyampaikeun agama, kuari cinta ka pamarentah nu zalim, cinta ka jelema anu nyumbang teh. Beda, cak Allah pan sia lain ka aing. Pan kamari mah sia ditentremkeun ku aing tatagenana ka aing, ku aing dikiriman bae pan. Kuari kula tatagenan ka ditu ka camat. Ah, sia. Jadi bere betah santri na hareudang di pondokna santri. Hiji-hiji barang. Aju mingguanana aya mah aya ngarundutan. Merepel tinggal 5. Hujan gede teu ngaji. Bereos. Hayu baheula mah jauh hujan ge ngaraji beta masyarakat belaan make payung. Naon eta? Lantaran kolbuna, mailul kolbina berubah kamari mah cinta ka Allah, bener-bener ngaluhurkeun agama, kuari mah cinta proposal. Diantepkeun ku Allah. Ye, kamari ku aing diurus sia, lantaran sia ka aing. Kuari mah sia ka camat. Tuh datangan ku sia camat. Mun disompralkeun teh ngomong kos kitu. Masya Allah, acak-acakan. Tah iya ahli Mekah teh geus eueuh bae aji ka Kanjeng Nabi. Teu percaya ka Kanjeng Nabi buang kawarah luar biasa malah deuk ngabunuh Kanjeng Nabi dipimpin ku Abu Jahal. Tapi Kanjeng Nabi turun ayatnya di turunan ayat ku Gusti Allah melalui malaikat Jibril kul Muhammad bejakeun leuhum ka ahli Mekah nu teu percaya ka anjeun-anjeun sebagai Rasul Allah. Teu iman ka Al-Qur'an bahwa Al-Qur'an teh mujizat, teu percayaan ka Allah bahwa Allah teh pangeran anu nyieun langit jeung bumi bejakeun ka ahli Mekah ye siru fil ardi summa zuru kaifa kana akibatul mukadzibin bejakeun ka ahli Mekah coba jalan-jalan atuh aranjeun kabeh. Coba atuh berangkat aranjeun kabeh wae ahli Mekah. Coba anjeun langlang buana, coba ka nagri-nagri lain. Deuleuh, coba di nagri lain. Coba tingali ka Israel, coba tingali ka Mesir, coba tingali ka Syria, coba tingali ka Yaman. Dititah tak urang teh. Mentak ieu siru fiil amr sir sira siru al amru idza utliko yang sarifu lil wujub wajib aslina tapi di dieu mah nya urang kudu leumpangan wajib diatur aya leumpangan wajib aya leumpangan sunah aya leumpangan mubah aya leumpangan haram aya leumpangan makruh moal kaluar tidinya pikih mah leumpang wajib gilir tuh siapa haju heueuh bae bang kos boga pamajikan dua bae urang boga pamajikan nu hiji Tangerang nu hiji di Serang dua poe geus beak waktuna di Tangerang wajib indit kudu ka Serang berangkat ta wajib mun teu berangkat tsunami sia berangkat jadi itu wajib teteh atau mayar hutang geus datang ka waktu na wajib tadi itu ka Serang aya anu jawas langsung ka jawas bae panjang lah lamun 5 mah nu jawas bae dagang talempang na ye sakadar jawas meunang lamun dagangna ieu lain jang nutupan dahar poe eta. Lamun jang nutupan dahar poe eta mah aya nu ngawajibkeun. Jang sakadar dahar leumpang ka pasar dagang, santaran lamun teu dagang anak pamajikan di imah teu dahar. Wajib ta teu leumpangna ti imah ulah ngajedog bae di imah. Mentak pantes pamajikanna marah ka. Lah, ngajedog bae di imah ngagadeun kanjut doang. Weh, aisyah ngomong sama gak ledek. Ah, tuh deh,
anak gede kahulu. Itu berangkat. Pantes pamajikan marah gelantaran beas eueuh duit eueuh. Jualeun geus eueuh. Kamari mah kongkorong aya kene geulang aya kene takas suang-suang. Teu nyawan suang di dieu mah. Naon gara-garana ieu? Giwang. Giwang ka giwang giong beak kukula dijualan geus eueuh dijualeun. Hege celana jero dae ka jualna. Lagi na lain jualin cara majeron mat porosoten. Seri pembajikan di rumah lagi. Sararia jasa segala porosoten segala naon tebuka duit ge. Morosoten berterus baik. Siapa langsung ngaco baik tu. Masya Allah. Tak etak ngan air lain janda harpoi atau mat jawas. Statusnya kan sakadar menang. Nah iya geser wajah yang dagang. Hei ahli Mekah, cak Gusti Allah Muhammad bejakan. Nyaba itu coba. Coba ke Mesir. Coba ke Irak. Coba ke Syria. Coba ke Israel. Dele coba di negeri-negeri lain. Sanggisnya nyaba ke ditu. Sumazuru pikir coba. Dele kumaha. Artinya aku mah hasil pemikiran anak. Dele di Mesir, dele di Syria, dele di Israel. Yang di negara-negara lain yang pernah disiksa kugusya Allah. Kaifakana akibatul mukadzibin. Kumaha tak kayaan anak, kumaha tak akibat nak, kumaha tak tungtung nak kaum-kaum nubahela ngabohongkin ke para rasul. Dole coba, nu baheula pernah ngabohongkeun ka Kanjeng Nabi Nuh kaumna dikumahakeun. Nu pernah ngabohongkeun ka Kanjeng Nabi Yunus kaumna dikumahakeun. Nu pernah ngabohongkeun ka Kanjeng Nabi Daud kaumna dikumahakeun. Nu pernah ngabohongkeun ka Kanjeng Nabi Isa kaumna dikumahakeun. Coba urang Mekah titah nyaba ka ditu titah deuleu. Lamun kaum Kanjeng Nabi Lut baheula teh cak Gusti Allah dibalikeun pan ku aing gara-gara nyana. Tu percaya ke Kanjeng Nabi Lut, bahwa Kanjeng Nabi Lut eta adalah utusan Allah. Hayu umatna teh seketik-ketik acan ngajadi endahan ngaliwat bae ngadumli dibalikeun deuleukeun tah kaom bejakeun ka ditu bejakeun tah deukeut tah antara Mekah jeung Madinah tah aya tadi di Mina tah kadenya eta urut sah eta Mekah Madinah tah urut nu baheula. Begitu boba itu lorek diserang memeh pasukan gajah baheula gedeg aya nu nyerang Baitullah dihancurkeun ku Gusti Allah dibalikeun dunia panon taneuh teh deuleu coba tuh di Mesir baheula di zaman Kanjeng Nabi Yusuf disiksa kaumna deuleu coba titah berangkat ka ditu hayo dijakeun. Dibejakeun ku Kanjeng Nabi wae ahli Mekah coba tingali ka negeri-negeri lain menjelajah atuh jeung modal aya coba geus datang ka ditu kumaha kaayaan kaum-kaum nu baraheula nu ngabohongkeun ka ka Kanjeng Nabi ngabohongkeun ka rasul-rasulna pan eta teh min hilakihim bil azabi irusak disiksa nu dikerem bae aya di hujanan bae aya di anginan bae aya ku Gusti Allah. Nah iyalah lihat tabir supaya ahli Mekah nyieun conto nyieun ibarat teh urang ge kuari teh meunang lempang coba aing ka Yordan yeh ningali Ashabul Kahfi di guha Yordan di ditu teh kapan aya laut putih tidinya aya larangan masuk ka dinya lantaran belah dituna tea aya hiji kitu tanah nu lamun dicokot ku urang dibawa kemudian diasupkeun kana cai eta tea bakal seluruh penyakit eta mun ku urang diinum insyaallah cager hikmahna tah dilarang ku pemerintahan Yordan teu meunang tama di dinya mah sebab aya dina hadisna dijaga ketat. Atuh urang mah di tembok-tembokna neuleuh. Naha kunaon gitu? Lantaran etalah pernah disinggahi ku Kanjeng Nabi Musa alaihis salam. Pernah ditincak ku malaikat Jibril alaihis salam. Lamun dina Quran diteliti faqabadtu qabdatan min asari rasul min asari hafiri farasir rasul.
lantaran kangjing na malaikat Jibril teh naik kuda, begitu naik kuda kitu kadele unggal, lain naik kuda malaikat Jibril ngarupa kuda, unggal nincak jadi, unggal nincak jadi, jara di tan, jara di tina tanah kumaha bae jara di kitu jukut dan lain sebagainya, berarti aya maul hayatan. Etalah pernah singgah didinya malaikat Jibril teh tatek diamankeun ku ari urang neuleu bisa neuleu pagerna doang. Belah dituna aya guha Ashabul Kahfi nu aya dina Al-Qur'anul Karim. Di jerona masih kene ngagaloler tata jelema muksal minatam liho saribunus martunus zinlanus terus kapsatat. Na eta paliastatianus kitmir. Na eta dalapan eta araya kabeh di jero. Buukna konon kuari mun kuari dibuka ye di deule eta buukna geus 3 kali lipat panjangna di jelemana. Lamun jelemana aya 1 meter aya 1 meter 70 eta buukna geus 3 kali 1 meter 70. Atuh da mah lamun urang deuleu kitu paeh urang teh. Pajar kuntilanak eta mah. Wuh rawiganana. Kukuna ge kukuna geus paranjang jasa sebab teu paeh nyanana hirup. Sedangkan di zaman Raja Dikianus baheula teh wah sabara abad meureun ka dieu. Wah etalah kukuna geus pararanjang bulu mata nage panjang. Iyalah nu bakal jadi tentara Kanjeng Nabi Isa alaihis salam di akhir zaman engke bakal aya Mahdi, setelah eta bakal aya Dajjal, setelah eta bakal aya Kanjeng Nabi Isa, dibantulah engke ku Ashabul Kahfi tadi Yordan, coba urang jalan-jalan ka ditu ka Yordan ziarah ka Ashabul Kahfi, ziarah ka ditu murah ongkosna ge lah tamah paling geus 1 hektar moal murah ka Yordan. Coba jalan-jalan ke Mesir, di dunia aya Museum Firaun, hulu na ge aya, aya awakna aya di museumkeun Firaun teh kapan dibalsem ti zaman baheula. Na yeulah aya di museum dirinya Firaun, sosok Firaun teh kos kitu matana, kos kitu ceulina, kos kitu dan lain sebagainya. Jalan-jalan ka Misro, amis di jero. Tuh dirinya. Jalan-jalan lah ka Israel, bangkawarahna Yahudi Israel. Urang dina Al-Qur'an ya Bani Israil ya Bani Israil ya Bani Israil aya sabaraha Bani Israil teh dijelaskeun Yahudi Yahudi Israel neuleu urang ka karakter Yahudi coba neuleu coba ka ditu ka Cina baheula teh Kangjeung Nabi ka Jepang Kangjeung Nabi Nuh konon nyana teh dikerem teh di Jepang. Deuleu coba ka Turki terus neuleuan umat-umat nu baheula disiksa ku Gusti Allah. Kemudian kitu Kangjeung Nabi Yunus alaihi salam tah eta umatna baheula disiksa Kangjeung Nabi Hud itu dimake angin. Deuleuh coba ka ditu tah jang naon eta jang itibar meureun meureun cek ahli Mekah aing ge sarombongan aing sagolongan aing meureun mun bangkawarah bae teu iman ka rasul pasti disiksa tah supaya kos kitu. Mun ngomong urang nama, hei siu lokos gitu, nunges-nges kaya tete cilaka. Itu bahasa urang. Ulah, udah sokos karanya, cilaka sia, nunges kaya cara cilaka. Udah soka gantar awang, cilaka sia. Ulah, sebab urang gantar awang nge-ges kadiya gua ri. Ulah, tete cilaka, tete bahasa urang lokos gitu. Siru fil ardi, Masya Allah, jang itibar. Supaya urang ulah nurutan kaum nu baheula nu disiksa ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Etalah irsyad. Mere nyaho ngajelaskeun tentang sifat uluhiyah Gusti Allah. Bahwa Gusti Allah teh sifat pangeran anu nyiksa ketika umatna teu percayaeun ka Allah, teu percayaeun ka rasulna. Disiksa ku Gusti Allah. Jadi ayat ieu secara dimni ngajelaskeun ka tauhidan, nauhidkeun ka Gusti Allah secara dimni. Liman ma fis samawati wal ard. Ucapkan ku anjing Muhammad kalima-kaliman eta boga saha mapis samawati walad
langit katut esina, bumi katut esina, bejakin eta teh milik saha kitu? Dijawab, kul lillah. Lamun nyana tedaikan ngajawab, bejakin eta teh milik Allah. Langit nangin aing kitu Allah ngarana. Seisi langit, malaikat-malaikat nangin Allah bejakin. Bumi nangin Allah lain jajadianan. Saisi bumi nangin Allah bejakin. Langit bumi katut esina milik saha. Mun tedaikan ngajawab, bejakin kul lillah. Kataba ala nafsihi rahmah. Gusti Allah geus tetepkeun ka zatna ar-rahmatakana rahmat padlan minhu ieu teh merupakeun suatu kurnia ti Gusti Allah. Ihi talatupun piduahin ilal iman. Di dieu teh aya miwelas bika dedeh mikanya. Ngajakanana ka ahli Mekah supaya iman. Kieu Muhammad bejakeun ka ahli-ahli Mekah. Allah teh dedeheun jeung nyaheun. Diantap ku Gusti Allah kabuang kawarahan ahli Mekah teh ku dedehna Gusti Allah. Umat tu baheula mah satu percaya ka rasulna sebagai rasul Allah cica. Ieu mah henteu bejakeun Allah teh kataba ala nafsihi rahmah. Nyatet Gusti Allah, netepkeun Gusti Allah ka dirina, ka zatna rahmat. Henteu gegeran kitu ahli Mekah mah disiksa. Teu kuari bohong, teu kuari garasula, teu kuari teu percaya, kuari disiksa. Allah teh dedeheun jeung nyaahkeun bejakeun ka anjeun ditanggoan kitu ku Gusti Allah moal waka disiksa supaya iman. Kataba ala nafsihi rahmah. Kuari ge sarua ye lamun lain aya rahmat Allah geus dikuahkeun meureun. Lantaran nu mabok diunggal juru, nu judi diunggal daerah. Geus puguh nu maling mah rakyat maling kotok, maling mobil, maling motor. Ai pamarentah berdasi tanda tangan geus maling nu rakyat geus pabeulit ku ari mah. Pamalingan kabeh atuh ku ari mah. Mun lain aya kataba ala nafsi rahmah, siksaeun Allah atuh kabeh ge ku ari. Lamun urang make Al-Qur'an kabehan nikmat jasa dagang atuh ngeunaheun meureunanan ieu nimbang napas bae. Lamun kiloan pas, lamun meteran pas, jasa rariin, meureun make Al-Qur'an aman. Tapi buktikeun coba kuari, ulah-ulah jauh di pasar Kemis bae urang meuli sakilo gula timbang deui di imah, teu ceuli datang aya ka sakilo deui bae. Lantaran urang nyaho dedegan sakilo mah asana sakitu tah barang meuli urang sakilo sagede peureup. Ima sana moal aya eta sanggilang di pasar Kemis nu ngaraji komo di Cikupa mah teu aya. Acak-acakan ta mah. Kitu keneh meteran dan lain sebagainya. Ieu geus teu make Al-Qur'an nu karim kuari lamun make Al-Qur'an nu karim aurat nagi atuh ngeunaheun jasa awewe atuh meureunanan kudu nutupan aurat ulah ka deuleu dada ulah ka deuleu beungeut kabeh moal aya nu kumaha-kumaha aman meureun Ki Haji ngaji ka Cilongok teh. Tapi pan ku ari mah barang ngaji ka Cilongok. Aduh, bebe jadi ka nu di imah. Kakak deuk ngaji deui ka Cilongok. Pan getap amat ka, emang aya naon? Ngunaheun jasa ngajina horeng lain, neuleu bujur gede. Hayu sia de kumaha ieu? Dadana kabuka seutik, masyaallah. Anu di imah bae neuleu urang Lampung putih bitisna ka deuleu. Aduh, masyaallah. Susu mararentol. Bibirna bareureun. Ieu teh auratna. Mun jelema nuturkeun Al-Qur'anul Karim aman. Urang leumpang ka jalan atuh nyeuleuh sakumaha barong bae geus kitu teh. Eueuh masalah ja. Eueuh aja awéna ge embung kalaluar di ari mah bae. Mun make Al-Qur'anul Karim mantep jasa. Aman ya Allah ya Rabbi moal aya bahasa pornografi, moal aya fotografi. Moal aya teteh pornografi geus kabehan make Al-Qur'anul Karim nikmat luar biasa akibat teu make Al-Qur'an kieulah kaayaan bangsa jeung nagara. Kitu keneh atuh ayeuna mah di pabrik, kitu keneh di instansi mun marake Al-Qur'an aman moal aya huru-hara akibat teu make Al-Qur'anul Karim kos kieulah keberadaanana. Kabeh nyaritakeun kacau balau, kabeh nyaritakeun rusak, kabeh nyaritakeun teu aman atuh berarti siksaeun Allah. Ngan untung bae Allah kataba ala nafsihi rahmah. Allah nyieun rahmat 100 diturunkeun hiji ka dunya.
nu 99 ditunda jang engke jaga di yaumul kiamah. Hiji rahmat bae oge cek Sulaiman ieu prawina. Hiji rahmat bae ge ieu bisa adi jeung kakak dede, bisa pabajikan jeung salaki nyaa, bapa jeung anak bisa luar biasa ridona. Kitu keneh jeung babaturan jeung tatangga mau ge teu daekeun ngadahar anakna. Ieu rahmat hiji bae ge diperbuteun ku kabehan, karasa ku urang kabehan. Komo engke meureun 99 deui engke dipending jaga di mahsyar. Ah, asana bangsa. Naon kitu ngaranna kasalahan sautak saeutik mah alah geus sia Allah sorga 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 sorga. 99. Isaya, patah urang mana? Urang Cikupa. Timbang, cek malaikat. Begitu ditimbang ai salat mah salat ngan subuh qodo bae. Qodo bae. Cak malaikat ieu nu mata qodo bae kunaon teliti? Peutingna ieu nonton bola bae cenah ieu. Waduh, qodo bae. Ai salat bae salat ngan qodo. Anu lima deui salatna nu opat teu husu. Allahu Akbar, sekupi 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 sekupi. Allahu Akbar, apan saapan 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 saapan. Allahu Akbar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lampung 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 lampung. Allahu Akbar. Aduh, yuk. Masya Allah, ya cewek. Duh, kabari kenalan, Betty. Itu sholatnya kok sekarang itu, itu sholatnya. Atau kawehan aja sekarang itu. Kawehan, atau hai jelman untuk urusan ruhani mah pasti sekarang itu. Baya sholatnya. Padahal ini urusan ruhani mah moal. Moal. Dina ayak nage langsung kembali. Naon sababna? Misah awak jeung roh. Papasrahan pan ka Gusti Allah, Gusti mata nu aya di abdi teh ieu teh pan nu Gusti. Abdi kicep-kicep ku Gusti neuleuteh dideuleukeun ku Gusti. Kabeneran ku abdi digunakeun lain anu dipake ka rido ku Gusti. Hampura Gusti kitu keneh ceuli kitu keneh irung kitu keneh kabeh ke awak urang ya. Lah Gusti ai jasad mada di mana geus teh aya rohan isuk pageto meureunanan ieu mah dibalangkeun ka kuburan. Boro-boro dengen-dengen jeng tetangga sangkilang pamajikan ge anu unggal peuting sare babarengannya nangis embungeun ku harima jeges ngagojod bangke dipiceun ka leuweung dikubur ieu mah jasad tapi roh abdi ieu pan ka Gusti. Nah ieu roh abdi teh pan nu Gusti asal ge ti Gusti ku ari ge diatur ku Gusti ah deuk dikagustikeun bae lumantak abdi teh deuk nurut bae ka Gusti kumaha parentah Gusti tah lamun geus kos kitu coplok roh jeng awak. Geus bisa hihibran nalika salat ge roh mah hiber ka sekupi. Allah. Eta mah nafsu ngaranna. Tah, lamun geus bisa kos kitu tah, naon eta parabotna? Hiji ulah resep dunia, ulah resep bahasana ge. Tinggalkeun ka resep kana dunia, ulah ngudag-ngudag dunia, cirina teu ngudag-ngudag dunia, tanda teu resep kana dunia. Cenah aya di lembur ge teu ngudag-ngudag dunia, bengek tah mah. Lain teresepkeun geus teu daya teu upaya tah mah. Lain deui tah mah kos kitu. Kadua ka makhluk ulah aya di jero hate teh aya makhlukan ulah aya. Ulah aya jelemaan di hiji we Allah. Nu katilu nafsu nu kaopatna setan ulah aya. Geus lembur geus lempeng eta takakarak mantep salat. Allahu Akbar. Allah nu maha agung. Kaagungan Allah kabayang. Nyun langit nyun bumi katutusina dadambelan Allah Akbar Allah teh kebelah ditu da jeung surga nyun neraka saha nu bisa nyun surga nyun neraka Akbar Allah teh urang teh ti eueuh ka aya kuari geus aya diurus Akbar Allah teh kuari pengurusan Allah kasim kuring ka kaula keur salat lain abdi nu salat teh ja Gusti ieu teh Allahu Akbar nikmat salat khusu kakarek kusu ngedek mama bakri mah budak coba talagudag sia memeh salat zuhur titah talagudag budak hayo numbat tak didudag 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 nyana salat Allahu Akbar lek teu kadengin talagudag ku husu-husuna salat nu talagudag budak sakitu embatna teu kadengin husu jasa ta salat ngedek Sayidina Ali titah jambut pedang engke bae lamun kula keur salat cabut eta pedang panah teh teu karasa. Beres sholat teh, pedang kurang tadi cabut, entos tuan tegar rasa. Kurang mah kurengit yang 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 encan nyocok encan naon geus bingung.
jauh jasa kurang Gusti Allah. Regit-regit salat magrib salat tadi sisi masjid di kaca kebenaran aya liwat ngalirik. Aduh, celilai nggak dengen imam nyana ngalirik. Waduh, itu lempang nama mantep awas segera. Aduh, sholat kos gitu jasa. Tah, nanti kayak ditimbang pan, eta jore, eta sholat tak jore, jore. Malaikat lapar ke Gusi. Iya jore sholat tak. Naon ka jore anak. Padahal mah Gusi nyawun nggak nanya tetap sama etika sama etika sidang. Nah, iya baca kodo bae. Kodonya kurang, nonton bola. Tapi sholat, sholat. Sholat itu saja nak, sholat itu saja nak tehusu. Tengah tesuhusuan nanon. Nelekan bujur bae nyana sholat nak. Cak malaikat teh. Haju naon deh, atau beres mencana iya mah. Sholat mah sholat. Guys, aing lantaran nyimpen rahmat 99 kasorgakun bae. Masya Allah. Asana bagi tehusu bae. Asana bagi tehusu. Guys lah pokoknya aing tenang cerah ngaji pe kamari mah geus teu kudu husu ku rahmat Allah mantep jasa ai teh dibejakeun jae mang kos kitu ieu mah matak nu ngeunah dibejakeun ngeunah nu teu ngeunah dibejakeun teu ngeunah ieu tak keur carita kata ba'ala nafsihir rahmah Salman nyaritakeun seperti eta jiatun mantak asal daek ngaji salat sorga ngan dihadeup heula moal haju diasupkeun angel. Nanti tekan neraka doang. Ada hari pun, bayar ditanya ke malaikat. Hei, boga kunci, jangan boga. Eh, di nyabe lah nan. Nyenten dah bayar malaikat tu. Masya Allah. Nailah kata ba'ala nafsihir. Rahmat. Bejakil Muhammad. Allah tegas tetapkan karena rahmat. Boga 99 gitu. Nubahela asal buah kawarat percaya ke Rasulna nentang ke Rasulna siksa langsung komo lamun nyana mental lah kula sok loba omong nu Rasul Rasul datangkan siksa tekebal disiksa lah nu sudah sok loba omong Rasul Rasul coba siksa disiksa pan kuai lah luut cekaomna loksak sangra Rasul Rasul Allah coba dekubah coba kami siap disiksa disiksa kuai. Tapi aing ka umat anjeun mah cek Gusti Allah kata ba'ala nafsihi rahmah deudeuh jeung nya antepkeun bae heulanan moal ka disiksa di akhirat teh di dunia mah ke bae sugan bae nyanang ke di akhir hayat da bisa tobat ku ari nyana jadi naon kitu ngaran tukang bacok tukang bobok tukang mukakeun rok. Kuari nyana tukang judi kuari nyana ditungguan ke sugan weh sataun deh kapayah nyana tobat sugan gendep bulan deh kapayah karena nyana tobat mual waka disiksa kuai kata ba'ala nafsihir khusus najang ahli Mekah nubang kawarah tegegeraan disiksa kugusi Allah depending baik kuang ke di akhirat umum najang urang kebehan mun kuari rahmat Allah siksaun malulu. Sabaraha puluh nu mabok di Citra, sabaraha puluh nu mabok di Puri, Lempuri ieu. Sabaraha ratus sapeutingna nu zina, ngareubu beureun Jakarta, Tangerang, Surabaya, Bandung, nu zararinah, Masya Allah. Ih, muringkak bulu, siksaeun Allah. Anu ngeridit sabaraha. Siksaeun Allah, siksaeun Allah, tapi Masya Allah, anu ngagunakeun bunga bang, siksaeun Allah, riba, tapi, ya Allah, ya Rabbi, tapi aya rahmat Allah, tegegeraan disiksa, ulah ngeunah-ngeunah di akhirat, engke disiksa, lain berarti lah, aya rahmat Allah, iya tenang, weh ngeridit, ya lain gitu, selamatkan diri orang, saat batur ngeridit, orang mante, saat batur ngagunakeun bunga bang, orang mante, engke mah engke nu ngaharamkeun bunga bank ge bakal dipersulit. Engke mah anu ngahalangan kana kredit ge dipersulit. Naon? Tekanan Amerika. Ieu teh sistem Yahudi perdagangan aya Indomart, aya Alfamart, sistem-sistem Yahudi dipaksakeun di urang mengalahkeun rakyat leutik. Geus bae sabodo rakyat padek dahar deuk teu dahar sistem seperti eta. Kredit supaya sistem Yahudi nu aya multi terus dilaksanakeun. Dipaksakeun ku ari kiai bari lu aya kauntungan teu dideuleuh meureun takribna jeung Fathul Muinna endaan ka babawaca. Ih,
atuh sabodohnya namanya na deuk dipake henteu kajeun urang mah urang bae harap haram bae bunga bang tiba heula ge harap haram bae kredit model kuari harap atuh haram bae deuk nurut deuk teu nurut lain urusan kiai urusan nyana ulah sok ka babau oh kiai ngaharamkeun kredit batu cenah atuh mah moal beres antara geus kredit kabeh cek jalan teh atuh kunaon kos kitu atuh deuk saha nu ngabener atuh jelema amun kiai na geus kos kitu kabehan. Nah, itu sama itu, oh kiai, oh jawar, sama akur, baik Allah hadin sawah, sama itu. Itu bal beres, sama. Ini kadi itu nage, woy, itu aja mau usim ngadu kotok, kurang ngadu kotok, bayu, itu kiai, ini ngadu kotok. Bandar kotok, wari, nges diberi, ay, siat, maku tukang ngadu kotok. Lumayan, cak kiai, lah, udah digegere, gendak, ngadu kotok, ini. Emang kunaan kiai, sok kaya kadi, samsu-samsu, bayi, mah. Tolol, tak kiai. goblok nanti, tak kiai. Aduh, masya Allah. Tapi emang diskus gitu ke ayana, ulah sok lah, antep gen baru dak iya, antep gen lah, gitu gak ganggu ke orang, orangnya nama orang. Nanti kiai panita mah haram untuk main gap lah, biar main gap. Susah bamo lah. Emang kunaan gitu, lumayan apa? Satu dulu tuh si anta. Itu yang kunaan itu. Mana sok nawak dia gula kopi. Antep gen bae lah, main-main nyana. Ayo, itu kiai nu ngadar kopi nade hasil mah. Istibareres di akhir zaman. Masya Allah, padahal ma hurima akhzuhu hurima intohuhu. Mana nu haram, nao nu haram dicokot, haram dibikena. Atuh kos gitu bae sakali haram atuh haram bae. Ieu teh barang nang maen dicokot teh haram. Istimal teh haram. Bita mah eta kana istimal lah lamun kana duit mah. Sok anu ngomong kieu isi cekie cina haram jadi mah duit kan duit nu aja nyana tu iya duit nu aja dua orang tu iya pan diharamkan ngaji heula tu sia tolol tu akibat tu ngaji kos gitu tak loba nu ngomong kari itu saya duit iya kan pan itu ku sebab gitu jadi haramkan jadi nyana gini kalau duit iya kan ngaco tak kiai sia tak kiai nu ngaco goblok ayo tu ngaji hararese saya ngaji heula tu ulah sok juga hukuman sorangan. Jadi istimal na deuleuh tadina usul fikihna. Geus ma hurima akhluhu, hurima i'tauhu, wa ma hurima talabuhu, atuh hurima deui akhluhu. Nah, anu haram diteanganna, haram kitu. Dibikeun atuh haram diteanganna, nyogok haram menta disogok ke haram. Judi duitna haram dibikin lagi ka kiai haram sarua bae. Talamun aya jelema judi mi mere ka kiai aju kiaina narima nyaho ai teh nyaho onam rada dihampura ieu mah teh nyaho ieu teh nyaho bae ladana atulah mun hararese teh jasa ieu mah keur teh nyaho tah oh masalah ieu mah nyaho eta teh hasil judi aju diinum ku kiai didahar ku kiai. Coba sholat. Allah. Cekik paru yang lama tiye ya ingat. Nggak sana dengerin aja nih sholat deh. Bensin dua tak. Tandu mantak kuari duit di pemerintah. Duit pajak haram. Pajak mah kabeh gengis mutlak. Tama seluruh imam pajak mah haram. Dibikin ke kiai. Pakai sholat ku kiai. Allahu Akbar. Tetek celita teh. Lain cakula Imam Ghazali ngomong kos gitu. Imam Qusairi ngomong kos gitu. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ngomong kos gitu. Deleken jelema nu bensinnya teberes. Mau suk kajen kukuman. Mentak satung-tung. Nyana cicing di pemerintahan. Kajen ting kamamana lalakona tetep. Mau husuk bensinnya teberes. Bensin teberes moal kajen kukumah bisa disumpah bisa jasa jajal mau husum lain kos gitu cina itu tarang nah hidung baduk-badukan gue saya kena hidung ayo ngajak teh sian kunu serem ente sian kunu tarang nah hidung ente saya tiga ente tambahan hidungan gue saya pekan dia perlu ente tegimit nah sebab kadele jasa lain gitu jajal mau husum lempang na geus ka deuleu, diuk na geus ka deuleu, ngomong na geus ka deuleu, jelema khusyuk mah deuleu Gus Dur. Kula mah selalu nyeuleu Gus Dur teh lain naon nu ka deuleu ku kabehan. Ketika diuk tek leungeun di dieu, teu robah-robah. Eta ahli tarekat mah kos kitu. Tek deuleu. Kieu bae jeung. Jo kikian mah kotek-kotek-kotek-kotek-kotek-kotek-kotek.
Tama gayanya nak. Leungeun. Coba urang mah pan lamun diuk dia tuh leungeun ka mana bae ka ceuli ka irung. Atuh leungeun ngopepang. Artinya lamun diuk keur teu ngaji. Jadi nieun mah kieu bae ngobrol kieu ngaji kieu. Eta teh hese hayang diuk kieu coba. Saminggu bae bisa kitu mun teu kurus ya. Ya teu deuleukeun yeuh geura ku jeung mantak ku ahli toreka mah ngajar ahli torikot ka jeung kumaha ge. Diuk da lain deui atuh boga jurus-jurus tersendiri. Mantak lamun aya diuk di dieu nganggang bae ieuna. Oh, cimacan berarti. Atuh kanyawan bae. Masya Allah, kataba ala nafsihir rahmah. La yajma'annakum ila yaumil qiyamah. Yakin Allah bakal ngumpulkan ka aya rinjen ka bohae ali bekah khusus umumna ka kabehan ila yaumil qiyamah. Tapi kan ka poe kiamat maksudna engke di poe kiamat ku ari mah moal disiksa cek Gusti Allah deudeuh jeung nya aing ah. Kana diantepkeun ka aya hiji dua model kamari di Aceh, aya hiji dua model di Yogyakarta, aya hiji dua Jakarta ka Kerem model hiji dua. Eta mah jang itibar nu sejana bae ulah kitu atuh aing teh bakal nyiksa deui sia. Kita kuari sebenarnya mas tsunamiin, gempaan doi, Tasikmalaya baheula, masya Allah gunung mit bitu, walah luar biasa ambalaya najal mah datang kadi kawin kawin ken asal lain udah ngawin bepan kula mah keur di Garut tarita, begitu isuk isuk dek ngaji isi loba lebu naon ye, oh gunung galunggung. Oe, ki isuk teh eueuh panon poe datang ka zuhur datang ka asar. Poe mah kos peuting. Ngaji make lampu terus bae ngaji, terus pake sakurudung samping bae. Lantaran terus lebu-lebu-lebu. Nah, isukna rada saeutik, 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 saeutik. Wah, ternyata geus mayak di ditu cek kiai teh. Ka santriyu urang ngalayat ka ditu. Nyeun eta teh nyaon ngaranna nyeun lontong. Ima nyeun lontong atuh santri mah atuh milu bae ka kiai geus pokona mah geus lain tsunami bae geus sugananya atuh santri ieu berangkat ka itu maya krimbil di desa di masjid di balai desa di masjid di kecamatan lain sebagainya sedih ta eta teh mulai dibawaan ka Jakarta nu boga anak lima nu parawan tilu dikawinkeun jeung saha bae di Jakarta jeung bos-bos nu bisa nganapakahan. Terjadilah seperti eta Tasikmalaya. Komo nu randang mah tuh tamah emang henteu galunggung ya tuh nya geus siap bae nangkarak geus siap bae geus terus. Jual murah kawin asal aya. Coba seperti eta sampai hati henteu silemu normal. Henteu sampai lantaran ieu dahar hese nu boga anak 7, nu boga anak 5 eueuh di jalan iwal ti eta. Dibawalah dikawin ku di Bandung ku di Jakarta terus. Ta eta teh jang itibar urang mah henteu kudu ka jauh-jauh coba bae nu tadi teh siru fil ardi wae urang Tangerang coba berangkat ka Gunung Galunggung deuleut tu urut-urutanana sumanjuru deuleuh kumaneh kaipakana akibatul mukadzibin kunaon eta mah kejeung disiksa Gunung Galunggung ditu horenganan rentenir kelas kakap di dinya teh. Korenganan judi di Galunggung teh masya Allah numantak dikos kitukeun ku Gusti Allah mun urang karena urang ningali padang kamari kuari geus teu puguh sabaraha meter ka handap diambleskeun ku Gusti Allah kunaon eta urang padang atuh geus kanyahoan ku urang di padang kos kitu geus lain rahasia deui judi mabok renten geus kitu jaga kuari geus teu puguh di mana na sabaraha geus jadi tulang belulang. Eta teh coba ka ditu. Tah ieu urang mah teu kudu ka ditu ge atuh di televisi aya ieu ta padang tah. Urang nama di Cikupa tapi ieu pikiran keur di padang melalui televisi urang keur ka padang, dimensi padang melalui televisi. Urang kuari mah bisa lalakon ka dunia komo tamah. Urang aduh muka di jero kamar. Weh, laptop eta mah ke dunia maya. Apang-apangan mimiti nulu Kanada waduh nulu Inggris walah nulu deui ka ditu ka Timur Tengah balik deui kuari ka Jerman balik ka Jepang waduh modus da ka pencet pencet taranyang ieu ka pencet ieu mah pangahaja de kumaha
Masya Allah lalakon lain. Ima mantak sih ada besi boga anak di jero kamar be. Kulah pajar husu belajar. Bebeja anak kulah alhamdulillah cina tika luar-luar kiai husu jasa. Nus boga uulinan jadi di jero. Eh tete ker nyaba ke dunia tolol siatnya. Ker acak-acakan ta di kamar bege. Nus mung tidak harta nginum ge nyana nus wah ker di sorga acaknya. Kolot tak katipu. Kolot tak katipu numang melikin kolot nuup apeng-apengan anak na atau kolot gak kabawa tengah kolot kabawa tak etak kuari dunia tu seperti etak masya Allah kermejeh na acak-acakan nyaba ka unggal negara tu kudu naik kapal pesawat langsung melalui internet pencet geus araraya kabeh ge iyalah nus disebut kitu era globalisasi. Informasi per detik ku urang kanyahoan ku ari mah tinggal bisa na jeung tinggal bisa buka na. Mantak lamun aya jelema ku ari dibere teresep sorga jasa geus. Ieu sorga jasa tah. Di alam ku ari dibere teresep nyekolna ka situ geus. Lah ari mah kajenteng disebut ortodok yang penting mah aing maca Quran bae maca selawat ka Allah geus lah ibadah ka Allah aman. Geus teu kudu maca selawat maca Quran nya mah cicing bae geus aman ku ari. Inggris di kudu lantaran kuari asal boga bae nu kos gitu. Aduh, keur ngaji ge. Tapi dele. Oh, ditunggu oleh si doi. Nu beladir. Tapi tok. De jahe. Keur ngaji ge terus bae urang mah panon gitu pepeta kadieu. Anu lucu mah keur salat. Keur salat masya Allah dua rakaat etana dangdut naonana karang-arana dangdut ku jare dipaehan atuh keur salat eta dipaehan ieu gandeng di dituna terus bae deui eta teu dipaehan mah joget keur salat la yajma'ukum ila yaumil qiyamah. Allah nentukeun rahmat bahwa ka disiksa dedeh jeung nya ngajakan ka ahli Mekah khususna umumna ka seluruh manusia nu aya di alam dunia engke bakal dikumpulkeun ku Gusti Allah ila yaumil qiyamah tujuan liajini jazikum bi amalikum endek dibales amal-amal nu hade bakal dibales ka hadeanana nu goreng bakal dibales ka gorenganana la raiba fi daya kamang-mangan deui bakal saperti eta. Alladzina khasiru anfusahum ari jelema jeung sarugi ngarugikeun kana dirina mah begitu diangsongan kana siksa teh fahum la yu'minun nyana henteu ariman na ieu di alam dunia na manehanna dicaritakeun dipingpilingan ku dosa dipingpilingan ku siksa ku neraka tetep bae nyana henteu iman ieulah jelema anu rugi geus aya catetanana jelema nu bakal rugi di akhirat mah ku ari teu daekeun ngadengekeun wejangan-wejangan aya kiai teu daekeun ngadengekeun aya nasihat teu daekeun ngadengekeun aya mauizah teu daekeun ngadengekeun deukeut padahal mah jeung pangajian tapi nyana jauh bae kabatur teu ngadenge didinya teu ngadenge geus aya catetanana meureun eta mah rugi. Nurugi mah terdaekeun iman mun kafir, nurugi mah terdaekeun nurut mun apek berarti, nurugi mah terdaekeun nurut ka kiai. Yeulah geus aya sejuta kali dakwah rugi, rugi bae. Di dunia keneh nyana geus api lain ka kiai jeung ka ulama. Yeulah alladzina khasiru anfusahum fahum la yu'minun teu iman ieu. Masya Allah nu mantak urang mah kuari alhamdulillahirabbil alamin. Di akhir zaman orang masih sempat keneh ngaji ngadengikeun Al-Qur'anul Karim, orang bisa merenung ka Gusti Allah mempertimbangkan salah jeung bener, bisa memperbaiki diri. Orang kadang hayang hudang tipeting, kadang-kadang hayang tersirat di hati orang sholat duha, kadang-kadang boga duit hayang sodakoh komo nunggeus kolot malah harta aing aya. Ieu aya pembangunan masjid, aya pembangunan majlis, aya pondok pasantren, lah cantang tuh ku anak mah disodakohan aing-aing bae nang saha ta boga pikiran itu nang Allah berarti nyana deuk disalametkeun mun urang boga harta loba kemudian teu aya kos kitu berarti moal disalametkeun hisabun Allah berarti lantaran dunia mah halaluha hisabun wa haramuha iqabun
kitu kene tingkah-tingkah urang, ucapan-ucapan urang, lamun memang urang nak ndek dibenerkeun ku Gusti Allah mah atuh dibere lurus bae, ndek disalametkeun lurus bae, dasar urang ndek dirugikeun mah disalahkeun bae ka dituna. Hakikatna mah kabeh ge meunang Gusti Allah, nu mentak urang mun tayang ka Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan urang dibere sehat wal afiat, dibere kuat urang ibadah ka Gusti Allah, dibere daek taat ka Gusti Allah, nurut ka Allah jeung Rasulna, nurut ka indung bapa urang, sehingga urang aya dina ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu masakana, wallahu a'lam.